Para mitra sadaya nuju ngadangkeun dongeng nu judulna nyaeta Randa Bengsrat karangan Ki Leuksa. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun mugi-mugi sadaya dongeng di Mang Jaya Official tiasa katampi kalayan kabingahan. Mang Jaya ngaturkeun nuhun oge atuh cenah para mitra dongeng nu kasangakeun ayeuna tiasa yang hiburan pangbeberamana. Randa Bengsrat karangan Ki Leuksa dina bagian ka-28 urang lajengkeun. Hatur nuhun ka wargi-wargi nu parantos nu subscribe sareng loncengna, nu parantos nu subscribe-na, nu parantos nu like-na sareng anu sanes-sanesna hatur nuhun. Sakali deui hatur nuhun oge para mitra mugi-mugi Mang Jaya Official tiasa katampi ku mitra sadaya. Masih keneh seueur para mitra dongeng Mang Jaya nu tiasa kaangkat. Atuh para mitra sabagian atarpi sacarios. Hatur nuhun Randa Bengsrat karangan Ki Leuksa dina bagian ka-28 urang lajengkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Randa Bengsrat. Ayeuna nincak bagian ka-28. Sakumaha nu kauninga Karmin harita mulang heula ka lemurna di lemur Cikeke cenah para mitra. Atuh harita nuju ngobrol sareng Harli, sobat teh nu aya patula patalina sareng Nyisari. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun ieu dongeng judulna Randa Bengsrat dina bagian ka-28. Para mitra kaum dangu, anak gebeg teh Karmin ngarenjag asa teu percaya kana omongan Harli. Munu ngomong na lain Harli mah ku Karmin moal didenge, tapi kulantaran geus apal kana adat jeung kelaku lampana Harli, Karmin teu wani ngabantah. Wah, mun lain maneh nu nyaritan mah euy dewek moal percaya li. Tapi nanya henteu teh euy, asa mustahil pisan. Ih, kuring mah teu mere komentar na eta teh nya tau lain. Anu jelas mah kajadian geus tumiba ka sari mangrupa hiji bukti. Yen manehna nya satia ka maneh min. Yang dibisi maneh teu percaya mah sari teh kungsi ngadatangan ka kolot maneh euy. Bener li, Karmin beuki kaget. Pikeun ngabuktikeun mah tanyakeun we ka anu bapa maneh. Tapi ka kitu nanya, "Nyan euy asa teu kaharti euy." Nah kumari pipikiran awewe nya sakapeung sok mata heran. Ongkos siga nu ceuceubna abet mika cinta kaene. Naon sanyana atuh? Karmin bingung manehna can apal kana pasipatan awewe dina umumna. Oge teu nyaho kana karep sari nu sanyana. Urusan eta mah kuring mah teu nyaho, da matak bingung pimikiranana. Sarta teu kaharti ku akal, malah mah aya hiji bukti nu leuwih kuat deui. Nu netelakeun yen sari bener-bener mika hareup ka maneh min. Cing naon buktina? Sari teh nit ka Bandung cenah rek niatna mah nyerek nyusul manehna. Hah? Nu bener li? Mah teu wani ngabohong ka maneh, keur naon atuh? Da ngabohong mah aya untungna. Ieu mah dibejakeun sote tina awahing kuatir we ka sari. Jeung karunya ka maneh pek we pikiran. Karunya ka sari nu nya mika cinta ka maneh henteu. Karmin ngahuleng bari ngusapan tarang. Pikiranana as jadi pabaliut teu puguh, ras inget ka Marni, ras inget ka Sari, tuluy inget kana nasibna nu nepi ka poe eta can hasil meunang pagawean. Mun maneh waktu mah tepungan heula ka bapana ka Campaka euy. Sabab kuring kungsi ngadenge beja yen Mang Ading nepi ka kokotetengan yang anu jadi anak. Lantaran Sari init ka Bandung teh teu bebeja. Hah, geus yakin initna ka Bandung? Yakin jeung henteu na can bisa nangtukeun da eueuh nu nganyahoankeun. Ngan mun nilik kana pangakuanana geus pasti Sari teh init ka Bandung nyusul maneh min. Karunya teuing euy mun kitu mah lah. Najan tadina ceceub jeung najis ge euy air ngadenge kitu mah watir li. Leuheung basa mun ka Bandungna teh mawa duit sacukupna. Kumaha lamun henteu? Jeung di leuheung mun teu nyasab kumaha lamun ngider ka mana wae? Lah, teu kasawang euy kasangsaraanana lah. Jeung deui melang kuring mah sok sieun kapanggih ku koboy-koboy baraga ajul we euy seug dihina-dina. Karmin ngebrehkeun ka melangna. Bisi Sari pinanggih jeung kana langsaan bisi cilaka dirina. Nya ieu pisan jadi sababna teh. Pangna kuring bebeja ka maneh ge. Pek pikiran ku maneh eta mah kumaha carana. Sakan Sari katulungan. Narek di teang di Bandung, narek disusul ka lemburna. Badami jeung kolotna atawa kumaha we nu benerna atuh. Ai ceuk pamanggih maneh kumaha li? Karmin malik nanya. Nyari saran di kuring mah Sari teh kudu diteangan, pokona mah kudu kapanggih, watir bising cilaka. Jeung deui melang bisi luluasan, nu akhirna ragrag kana jurang kahinaan atawa dihina deungeun. Atawa kumaha we da manusia ge leutik ringkang gede bugang euy. Cek Harli dari pisan. Maneh nama nyaan mika melangna ka Sari teh.
Kaharti li kaharti. Memang kitu jalan pikiran dewek ge. Tapi kumaha carana atuh dan neangan jelema hirup teh henteu babari euy. Makaning kota Bandung teh lega moal ka idar saminggu. Kurang-kurangna milikna moal kapanggih jabamun alus milik jeung hade nasib. Ari hasil jeung teu nama kumaha milik sarerea we pokona mah tarekah mah tetep kudu dijalankeun. Nya bener lah syukur ari kitu mali. Keun urang akalan sangkan sari kapanggih deui. Nya kitu we mah muga-muga sing kapanggihnya. Tapi namun kapanggih kayaan salamet, nah maneh daek ngawin sari. Nah eta mah nomor 2 li pokona pisan mah kasalametan sari kudu dijaga. Dabongan urang nu nyaho pasualanana. Tapi najan kapanggih ge ari maneh teu daek narima cintana mah mubadir euy sabab cita-cita jeung tujuan sari teh taya deui iwati hayang laksana laki rabi jeung nu ngaran Karmin. Nyatana maneh nu ngaran Karmin teh. Oh, manusia mah boga ngah kahayang jeung cita-cita dan nantukeun manging Allah. Kena urang Bandungan kumaha jadina engke. Harli teu ngomong deui, ari geus ngadenge kitu mah. Tungtungna Karmin jeung Harli laleumpang deui barali ka imah. Di perjalanan Harli teu bosen-bosen mepelingan ka Karmin. Sangkan daek narima sari, nu bener-bener mika cinta ka manehna. Tapi Karmin teu bisa mere jawaban nu pasti. Kahiji sari teh kasebut narana, kaduana geus kungsi aya codeka, nganyerikeun hate Karmin. Malah ampir binasa atuh nu katiluna Karmin teh geus ngait kamarni urang kadipaten teh. Baranggo ka imahna Mang Seno keur badami jeung Bi Urmi, neangan putusan ngeunaan pamenta anakna. Tapi can parat lantaran susah piduiteunana. Teu kanyahoan jalan-jalana da puguh Mang Seno teh patani leutik ukur ngandalkeun kula-kuli nu aya usumna. Badawi naon Pak bangun dari anaker? Ceuk Karmin gek dieu. Orek teu dari aku mah sia sabab mikiran pamenta maneh. Duit nu dibutuhkeun lain saeutik-saeutik deuleu. Ari piduiteunana can katenyo. Nyao kudu kumaha yeung ngayakeunana da puguh baba teh teu bisa usaha cara batur atuh. Jawab Mang Seno terang-terangan da puguh geus susah teh. Nya usah heula we Pak susuganan aya milik sarerea atuh. Dari geus eueuh mah kuring da moal maksa atuh. Eta mah pek we pikiran kumaha jeung ku bapa mun hayang nempo kuring jadi jelema nya usahakeun sing hasil. Mun hayang nempo kuring kieu bae kumaha karep teuing rek ngantep ge. Ulah waka nyarita kitu euy. Da dewek ge boga pikiran, lain teu hayang ngamodalan kanu jadi anak. Lain teu hayang nyenangkeun ka maneh tapi kaayaan bapa teh batan sakieu. Totopong heureut mah wen jan dibeber-beber ge moal mahi kala kasoeh meureun. Karmin teu nemalan. Panonna melong kaluar siga nu jararauh paninengan. Ari Mang Seno jeung Bi Urmi tambah bingung da ka anak mah nyaahna taku tapi kumaha atuh da kurang kamampuhan. Min, kira ka Bandung deui teh? Harli nanya bari cengkat maksudna marek balik. Ngan hayang nyaho heula piinditeun Karmin. Sukan basa sore li kira-kira jam 3 ti dieu. Syukur atuh ari kitu mah muga-muga we sing buru-buru hasil we nyangan pagawean. Keun urusan duit mah susuganan kuring rek mantuan iklih ikhtiar. Kitu ceuk Harli ngagedean hate sobatna. Nuhun samemehna geli euy semudah-muga we sing lancar. Sing aya milik sarerea keun mun kuring geus boga gawe digantian. Malah rek di ikhtiar neangan keur maneh deui pagawean. Tah bener kitu we men. Kade sing hasilnya. Permios mangah Bi, oge Mi. Yuk minah. Sanggeus amitan ka pribumi. Harli indit ningalkeun Mang Seno nu masih keneh ngagugulung kabingung mikiran piduiteun. Gancangna carita Karmin geus tepi kana waktuna miang ka Bandung. Manehna amitan ka kolotna teu poho nepungan heula aki jama. Sanggeus amitan sarta ngaduakeun Karmin indit di jalan patepung jeung Harli. Tuluy Harli jajab nepi ka Situ Raja saja jalan uplek ngobrol utama nama nyaritakeun perkara sari. Di mun maneh kaparengan tepung jeung kulawarga sari ulah loba carita sarta ulah bebeja yen kuring geus nyaho kana urusan sari. Pokona mah engke mun sari kapanggih rek dianteurkeun ka lemurna. Ceuk Karmin memeh naek kana mobil. Heug amanat maneh rek dicekel ku kuring. Sing pokona mah tapi omat euy sari kudu diteangan sarta ulah dilalawarakeun, ulah dinyenyeri hatena. Najan geus kaliwat mah anggap we impian moal karanapan deui. Lantaran harita mah jiwa sari can asak, kadewasaanana ge can katara. Arina mah kuring boga keyakinan sari geus boga pamadegan sorangan, sarta geus bisa mikir mandiri. Ceuk Harli teu boleh mepelingan ka Karmin. Nya nuhun atuh li papatah ti maneh rek diingetkeun. Ngobrol betah keneh euy hanyakal aya mobil tuh, yul ya. Karmin ngacungkeun curugna maksudna mah megat mobil. Reg mobil eureun kenekna turun bari nanya ka Karmin. Sumedang Jang, Karmin unggah gek diuk dina jok hareup. Pileun Lin, sing salamet di jalannya, ceuk Harli. Nuhun Li.
Geleser mobil maju beki lila beki tari. Dius ngajugjug ka Sumedang ari Karmin ngahulang pikiran beki pabaliut. Pinuh ku rupa-rupa perkara bet asa riweuh karasana. Teka catur di jalana Karmin anyog ka Bandung, kalayan salamet. Tuluy ngajugjug ka Imah Basri dibagiakeun ku Deni jeung Dena. Anu maruka lawang pakarangan datang ka Imah teh ku Asmaya ditalek. Nanyakeun sagara rupa dilemur ku Karmin dijawab. Ku jawaban-jawaban nu pinuh ku kapalsuan. Sasat ngabohong ka bibina, tapi Asmaya mah percaya we seeutik ge teu boga rasa curiga. Cag urang tunda heula kaayaan Karmin parawargi nu geus tetep tumetep deui di Imah Asmaya. Ayeuna urang malikan ka tukang nyaritakeun sari nu geus lila katunda. Harita pasosore kabeneran hujan ngaririncik, jalan-jalan loba nu banjir. Sababeurang natas hujan gede, cicadas banjir jalan ka keueum semetengahan bitis. Sedan loba nu mogok, bemo loba anu didorong. Ieu pangalaman nyaot zaman baheula ieu. Langit haleungheum hujan miripis jiga nu taya saatna. Nu laleumpang mucicid aya nu mawa payung, aya nu mawa mantel. Aya oge nu ngan ukur ditiung ku plastik heureut atuh awakna teh bararasih. Harita hareupeun toko sapatu teu jauh ti taman hiburan. Aya hiji mojang ngajanteng bari ngahod-hod kabulusan. Bibirna geunteul pakaian baraseuh buukna kulimis. Eta mojang nangkep buntelan panon layu paroman alum jeung bangun cape. Nu ngiuhan bareng jeung manehna lain 2 atawa 3 tapi ngajajar aya welasna. Ngan di antara sakitu lobana nu katara pangripuhna taya deui iwati eta mojang nu taya lian iwati Nyisari. Gusti nu Maha Agung geuning kieu ari di kota. Hese keur ngiuhan. Hese keur nyalinung hujan ngaririncik ti wanci lohor taya reureuna. Mangkaning aing teu boga dulur teu boga kawabuhan. Na kudu ngajugjug ka mana ari geus kieu mangkaning geus burit. Beteung lapar hayang dahar. Nyaan sangsara di kota teh geuning. Ceuk Nyisari dina hatena. Panonna neuteup ka jalan nu taya bedana jeung walungan. Cai kiruh pikarujiteun, plastik jeung runtah sejena ngarangkleung. Hawa karasana beuki tiris, langit asa tambah angkeub. Keur kitu teh kuhan teu listrik pareum atuh beuki poek we harita teh. Jalan ngan ukur kacaangan ku lampu mobil atawa motor nu par ngaliwat kadinya bari jeung hese beleke loba nu mogok. Sari beuki bingung para mitra, mikiran nu geus peuting pisan. Mikiran mun geus peuting pisan ha kudu di mana nya sare. Sedengkeun nu ngiuhan di dinya nungtutan pating laleos da batur mah baroga tujuan sewang-sewangan. Siga nu susah teh ukur ngadaguan raatna hujan, sedengkeun sari najan hujan geraat tetep bingung teuing ka mananya kudu indit. Akhirna sari seseleket neangan nu rada tuhur maksudna mah hayang diuk di nu rada merna. Da puguh kesel nangtung wae mah geus ampir 2 jam. Poe mungaran di papagu kana langsaan. Kumaha poe nu kadua? Sigana mah tambah parna. Tapi aing moal ngeprek jawer ngandar jangjang. Moal mopo memeh nanggung najan kumaha bae ge. Kang Karmin kudu kapangi. Cek sari ngomong ka dirina pribadi gek diuk dina teras toko nu rada tuhur. Ari toko mimiti tutup lantaran ceuk pamikir nu boga toko moal nguntungkeun najan buka oge. Da puguh kaayaan pikasumpegeun moal aya nu balanja. Puguh we beuki keueung sari teh mangkaning kaayaan tamah poek nu akhirna repeuting jangjang peuting geus meber. Mere kasempetan ka makhluk-makhluk Allah nu sok liar ti peuting. Mere waktu ka manusa pikeun reureuh. Sabab Allah nyiptakeun beurang jeung peuting sifat papasangan teu leupas tina maksud jeung mangfaatna. Beurang keur neangan kahirupan peuting keur ngareurkeun kacape, kitu kakawasaan jeung kamurahan Allah nu Maha Welas tur Maha Asih ka makhlukna. Tapi kaayaan kitu teh para mitra kadangkala disalahgunakeun ku jalma-jalma nu teu iman. Peuting sok dipake kesempatan pikeun neangan rejeki bari jeung teu ngingetkeun batal haram. Teu saeutik nu jadi bangsat jadi garong usaha tanpa modal hayang untung tina enteng. Kitu deui peuting harita di salah sahiji pojok kota Bandung aya 2 jalma lalaki wungkul. Ngaranna sama jeung Karmo. Residipis teh kaluaran ti Panyara. Anu masih keneh kandel mental jahatna lantaran ti saprak kaluar ti bui teh lain sadar kalah kaleuwih jahat jeung nekat. Sanes bui namina para mitra lembaga pemasyarakatan gitulah. Keren namina para wargi. Sanes bui ngan eta keneh. Sama jeung Karmo teu boga pamatuhan nu dumuk, teu boga kulawarga nu puguh jujutanana. Teuing ti mana asalna da teu bogaeun surat katerangan.
Sipatna kasar barangasan jeung taya ras-rasan, tapi munili kana rupa jeung dedegan mah asa teu pantes lantaran boh samad boh karmo. Para mitra kaum dangu, kocapkeun harita para wargi sadaya. Samad jeung karmo keur uplek badami, hatena ngarasa bungah lantaran kaayaan peuting anu ngaririncik teh pikeun manehna mah mangrupa hiji mangsa nu kacidang nguntungkeunana. Mo, tilu peuting euy urang liar duit geus ipis, rokok geus beak. Suku carangkeul hayang liar kumamun peuting ieu euy urang balang siar. Kaparengan hade peutingna ieu. Kitu cek Samad bari ngalalempeng sukuna. Tuurna kadenge ngacekluk terus nyarane kana tihang awi kenteng bocor teu dipalire. Puguh we mad urang teh euy teu hade mun kudu cicing wae di imah mah. Lantaran beuteung mah moal bisa dipersabenan sia. Satuju pisan lah mun maneh dia ngajak ikhtiar teh. Tapi ka mana peuting ieu euy? Karmo satujueun pisan diajak liar ti peuting. Ulah bingung memeprak, da urang teuing kakara, pokona mah asa kaluar we ti imah. Rajeki mah geus nyampak, kota Bandung teh lega keneh euy. Panginderan moal beak-beak, duit ngayang di mana-mana. Barang sadia, alah, sakonon teh barang-barang sadia sakolong langit. Yu ayeuna borong kurang indit. Ulah sok mikiran pilampaheun, pokona mah di mana we manggih mangsana. Yu atuh, mabeng sore keneh. Ngaraya waktu keur luntang-lantung. Karmo cengkat kop kana baju kutung hideung rap dipake. Kop kana jaket hejo urut tentara pundukna geus rawing. Tuluy dipake malah mangahaja make kupluk ngarah teu tiris teuing. Ari Samad make kaos oblong hejo tai kuda, jaketna hideung anu teu tembus ku cai. Kop kana peso balati, kop kana alat paranti nyokel jandela nu salilana tara tinggalin sabab eta pisan modalna. Mau beng mo, mun teu ridu mah euy moal tambang sekalian. Sok butuh ari keur aya tembok luhur. Beres lah. Geus tarap ti duanana kaluar tina gowokna. Nu pernah di pojok pasar Cicadas ngajajar jeung kios-kios sejen. Ari batur mah arusaha kana dagang, manehna mah liar ti peuting cara kalong. Gandeang sama jeung Karmo laleumpang terus murut trotoar nuju ka kulon. Panon gular giler bangun galak neangan mangsa bari jeung ngawaskeun kaayaan bisi aya polisi. Para mitra mun di kapung kurma di dinya teh aya pasar Cicadas, ayeuna mah gentos ku salah sawios pasar. Nyata pertokoan teh. Ai kapung kurma pasar di dinya para mitra, parapatan jalan Cikutra teh gitu. Da pasar Cicadas di dinya sohor pisan. Wah, komplit segala aya lah. Aduh ini apal cenah Mang Jaya. Sanes urut Jagger sanes. Mangga urang teraskeun. Ala peda urut Jagger cenah apal. Mangga urang teraskeun para wargi. Ke kamana atuh nya? Oh, gandeang harita sama jeung Karmo laleumpang terus murut trotoar nuju ka kulon. Panon gular giler bangun galak. Neangan mangsa bari jeung ngawaskeun kaayaan bisi aya polisi. Seger euy hujan ngaririncik, jalan banjir, hiji kaaya nu kacidang untungkeunana. Tangtuna ge nu baruga imah tali brasare euy, moal matak hariwang pikeun urang. Ceuk Samad ngomong harita teh. Lamun bisa mah urang neangan mangsa ka jero kampung, ulah sok loba hancip jeung ronda. Mending urang neangan heula di daerah Gedongan tah, sok jembling usum kieu mah. Yu atuh urang mengko ka dinya tah. Coba Gedongan tah. Terloba nu terlalu bating hancip dinya mah. Ceuk Karmo ngajak ka dinya. Ulah ka sore keneh ayeuna urang mapai jalan raya we, mun geus tepi ka Cibeuying urang balik deui. Susuganan aya jalma balanga, urang sabat loketna. Main bola lah. Samad ngahehe padahal mah batur mah pating purungku tiriseun. Boro-boro hayang seuri di emper toko loba nu cimumuk harudum saung butut. Sarung butut aya ge nu nyarane kana pojok tembok bari nangkep buntelan yang ngijirkeun kaleng butut jeung iteu. Oh kitu ge tapi tiris dewek mah euy. Neangan geus simut lah mun kabeneran mah urang neangan si buntet we, cek si Karmo. Bari rerat-reret neangan langganan manehanana sok biasa mangka di kuloneun bioskop taman hiburan. Wah, sia mah sore kene geus hayang uta. Tuh beres teh. Geus penting atuh. Barang keur jarongjon leumpang. Di hareup aya dua patugas keamanan marawa pepentung. Make jaket hideung jeung make helm sama jeung Karmo ngajenghok tapi duanana geus ngalarti deui. Manehna ngungkug bangun rusuh leumpang tungkul nyumputkeun beungeut. Barang geus rek amprok ka keamanan. Pok Samad ngomong bedas sorana dibedakeun ti biasa. Im, besok anak-anak suruh bersihin ya. Beresin galian di jalan Koso ya. Pagawean guru beres 2 poe euy. Pokna niru-niru manor proyek. Beres bos, pokona mah pasti beres. Karmo geus nganti deui. Kana omongan Samad atuh jiga nu nyawe. Maksudna nitah beresin ya nitah bersin.
maksudnya beresin dan bang bereskin. Nah itu dibaca aja diberesin Pramitra. Aduh ya, kita beda seetik, beda pisan. Para wargi sanggeus aya 5 lengkahna sama jeung Karmo ngareret. Bari mengkek pisirieun malah mah Karmo jebi jeung ngagereneng. Tugas bloon. Kecoa sakit. Hujan tetep ngaririncik. Kota Bandung bangun nguyung, langit angkeub mata keung, lampu listrik karek hurung saware. Nu nyaangan jalan ukur lampu-lampu tina kendaraan nu lalar liwat. Dina kaayan kitu, sari mucicin tiriseun bibir noroktok kabulusan. Red ka kenca, red ka katuhu neangan tukang dagang lantaran beuteungna karasa lapar menimuririt. Masya Allah nyaannya matakna langsa kieu. Nah di mana ari Kang Karmin atuh palang siang geus eueuh di kota Bandung? Ceuk sari ngomong sorangan. Red kabelah kulon celak-celak aya cahaya lampu. Sari cengkat manehna aya niat rek nyampeurkeun kadinya susuganan aya nu dagang uras atawa surabi. Para mitra lempang dina kaayan lapar, katurug-turug harita teh hujan ngaririncik. Najan barisa saling keran kana emper toko ge keukeuh matak cipru. Tapi keukeuh maksakeun sabab harita teh para mitra kajurung ku beuteung lap. Para mitra kaum dangu, akhirna sari teh anjog ka hiji jongko, tiungna ku plastik heureut atuh cai hujan teh iris. Ukur bisa ngiuhan saeutik di dinya aya lalaki kolot nu dagang bajigur jeung sepancau. Canukul bangun anu bingung dagang nati isin. Punten Bapak, sari uluk salam bari asup katara beungeutna pias. Katojo ku cahaya lampu ari tukang bajigur ngarenyag tulus cengkat bari nyarita. Oh mangga nyai calik. Nuhun Bapak. Sari diuk bari nangkep puntelan panon melong kana sepancau nu campur jeung kulub suuk malah aya sepan boled segala rupa. Bade ngaleut bajigur nyai. Nuhun Bapak abdi nyuhunkeun sagelas. Sari atoheun lantaran manggih nu dagang bajigur. Pantasna teh hangeut kana tikoro seger kana awak da puguh keures sakitu tirisna. Tukang bajigur ngaladangan song dibikeun ka Sari atuh teu loba catur deui. Sari jajan bajigur panas ditambah ku kadang-dahar seupan cau jeung seupan bolen. Lumayan beuteungna rada kaupahan sarta teu tiis teuing. Tukang bajigur ret deui ka Sari siga nu ngarasa heran. Nepomojang ngulampreng sorangan dina kaayaan kitu. Tapi teu wani tumanya lantaran kamanehna mineng loba awewe bangor anu ngadon jajan. Tapi tukang bajigur geus apal kana rengkak paripolah awewe bangor mah. Sabab dangdanan jeung ucapan ge bisa dibedakeun. Sedeng Sari mah sajabati lungguh teh pakean basajan. Bapak ari di Bandung aya jalan Patra Komala. Sari tumanya bari mencrong ka tukang bajigur. Aya nyai tapi tebih keneh ti dieu teh. Jeung di bapa mah teu apal lebah-lebahna ukurnya hocek beja wungkul. Palih mana kinten-kinten apa ngidul atau pingaler? Mulon, papai jalan ieu jalan raya. Tapi hari nyai nu ti mana atuh nawaya kieu masih keneh ngulampreng di dieu. Tukang bajigur siga nu melang bisi nyisari kumaha onam. Anu mawi abdi teh nuju aya nu dipilarian kawit mah ti Sumedang. Ngahaja mios ka Bandung bade milarian pun lanceuk. Nyalira wae nyai. Muhun Bapak sorangan abdi teh. Malang temen nyai bat ngulampreng sorangan di kota dina kaayaan kieu. Nah atuh teu ngantosan siang, tukang bajigur wani ngebrehkeun ka hariwangna ayeuna mah. Da geus bisa neguh yen Sari teh lain awewe bangor sakumaha ceuk sangkaan tadi. Nu mawi abdi teh kapahung ti siang keneh milarian pun lanceuk angin kalah ka hujan ageung. Akhirna abdi dugi ka wayah kieu teu acan hasil. Mangkaning teu gaduh dulu rejug-jugeun. Tegaduh kawabuhan anu tiasa dipuntangan tulu. Nah tu wawanianan teuing nyai kade sing waspada bising kumaha onam. Bapa mah melang sok sieun aya naon-naon. Nuhun Bapak abdi ge teh teu pati ludeung. Sabot kitu hiji sedan ngadius siga nu teu malire. Kana kaayaan harita. Cai leuncang nyebrot ka sisi ampir we ka Sari jeung tukang bajigur. Sedeng sedan masa kedeung geus jauh ukur kadenge sorana jeung lampu tukang nu hurung meuni burahay beureum. Bareng jeung kitu aya dua lalaki kukurutus tayohna bae keur leumpang ka semrot cai leuncang. Keuna pisan kana bajuna horeng nu duaan teh sama jeung Karmo. Nu masih keneh laleumpang mapai trotoar. Ciados ya. Mun dewek boga mobil diudag tah. Can ngasa ditampiling eureun-eureun meureun lah. Jadi tiris ka seblok Cileuncang euy. Beuteung lapar urang nginum bajigur euy. Yumo. Samad ngajak jajan bajigur tapi sakuna kosong. Ayo da sarua dewek lapar, hayang cai panas. Mun aya mah kopi susu jeung roti bakar. Lah nikmat gila euy. Nu aya we tuh deket apotek biasana.
Tapi jajan deh kudu duit. Kali urang ban duit tuh gaul gitu ya mending jajan bajigur gitu. Aduh, ya wae lah. Aing mah samad keukeuh ngajak jajan bajigur. Ari bajigur mah teh kudu make duit atuh, cek Karmo. Teu kudu bayar ku dongeng. Daekeun si Mang eta mah. Samad nunjuk ka tukang bajigur nu keur dibelian ku Sari. Samad juring hak lantaran ti kajauhan nempo nu diuk bari nginum bajigur. Beungeut sidik pisan kacaangan ku lampu tempel. Aya ku kubungo. Mana we? Karmo curing hak meuni hejo ngadenge nu kitu mah. Tuh di tukang bajigur balad si buntet tiga nama. Haha beres. Ajak es kalian malaur tiris ya. Hehe. Adinya we sia mah euy pikiran teh. Karmo teu ngomong deui lengkahna jadi panjang. Lempang rusuh hayang buru-buru anyog ka tukang bajigur. Barang serog samas jeung Karmo menipting polotot ka Sari. Siga ucing neleuburit puguh we Sari meuni ngajenghok. Reuwas sieun aya kajadian nu teu dipiharep. Bajigur mang 12. Sama diuk deket pisan jeung Sari atuh beuki reuwas we Sari teh. Geuwat ngised saeutik manehanana tapi gek Karmo kencaeunana. Sari dihompet kuduaan teu bisa hoja. Puguh we matak samar pola jeung samarampa jajantung ratug hate deg-degan. Tukang bajigur teu ngomong buru-buru ngaladangan sok-sok dituna hareupeun sama jeung Karmo. Terus ngahuleng siga nu teu pati suhud ngaladangan nu duaan mah. Lagi sepineng samad ngareret ka Sari. Surah seri gumasep ari Sari teu nemalan. Ceulina asa ngaheab panas teu ngarti kana omongan samad. Pake jual mahal segala atuh Mang. Emangnya baru ini Karmo milu ngomong niron-niron urang Batawi. Tapi teu jiga atuh puguh we Sari teh beuki teu ngarti naha naon maksudna ucapan nu duaan. Diuk asa teu napak jajantung beuki motah meuni ratu beungeutna pias. Bapa sabarahaeun? Sari melong harita teh ka tukang bajigur. Maksudna marek buru-buru mayar rek incah tidinya. 200 salawe neng. Sari teu ngomong deui jung manehna cengkat ku siwel ngabijilkeun loket tina jero kutang. Tuluy nyokot receh sacukupna sok dibikeun ka tukang bajigur. Puguh sarokad jeung Karmo meuni hejo matana nempo isi dompet jeung nimat meuni kumetap. Alah bata nu lapar tapi can aya tindakan naon-naon harita mah kalah pating serenge. Malah pok samad nyarita deui. Tong som-som lah. Da nyaho modalna paling ge bayah kieu lah kakarang menang duaan. Gandian teh matiris. Pokna kituna teh bari noel kana bujur Sari nu karek malik ini. Heab hate Sari panas ambak di kitu-kitu ayeuna mimiti ngarti kana omongan nu duaan. Haok Sari nyarekan bari molotot. Gagabah teh ngomong teh. Memangna kami teh dayang? Terus ngaleos bari hatena mah lalenyapan. Sieun bisi kumaha onam teu malirek kana hujan nu tetep miripis. Leos Sari lempang maju ngulon geus deukeut ka pengkolan kujang pajajaran. Sama jeung Karmo kadenge pating cakakak seuri seubeuh seuri nginum bajigur am-am ngahuapkeun suuk anu ngadak-ngadak mesekan. Sama jiga nu heueuh boga duit barang dahar meuni kop deui. Tukang bajigur ada kepalingan teu pati sidikeun teh geus beak sabaraha keureut seupan bolen da puguh ngadahar narikat pisan jigana we sama jeung Karmo geus ahli darmaji ngadahar 5 para mitra ngaku hiji. Karmo harita nyarita para wargi sadaya. Asa-asa barang anyar euy, luis kene. Hebat euy, ceuk Karmo. Sajadi da beda ada galak jeung pamatilan kene, tapi naon hartina lah pikeun urang. Nu anyar jeung nu beuli sarua we euy. Samad ngahuapkeun suuk nu pamungkas regot nginum bajigur panas. 11 deui Mang. Karmo ngasongkeun gelas kosong ka tukang bajigur gancang dieusian deui. Regot-regot Karmo nginum bajigur panas siga teu karasaeun. Da puguh bibirna baal katirisan puguh we nikmat dibanjur ku bajigur teh. Sabareun Mang, Samad nanya kawas nu nyarek mayar. Uping ngaleutna teh sareng naon Aden? Tukang bajigur malik nanya. Bajigur 4 gelas suuk 4 bungkus boleh 3 cau 4. Tukang bajigur ngahulang sakedeung mikir bari ngitung. Akhirna ngajawab magarkeun 300 cenah. Sama jengkat kada kodok kana saku calana jeung saku jeket. Karmo nurutan tapi panon melong ka kulon bisi leungiteun tapak da aya niat rek nyusul Sari. Aduh. Teu receh Mang kieu nya, da moal lila yeuh. Ge ngaliwat teh ka dieu. Ayeuna ka jalan Bogor nyokot duit jeung babaturan yeuh. Samad dariana keur ngomongna padahal mah ti tadi ge teu boga duit. Aduh, den kumaha tuh Mang teh modalna alit. Ari dianyuk mah keabotan punten we sanes teu percanten Aden. Tukang bajigur teu mikeun. Lamun daganganna dianyuk ku jalma saliwat puguh Samad ambek beungeut geuneuk kaok nyenta. Teu percaya ka dewek sia? Ngahina sia nyangka teu gablek duit ka aing.
boro-boro pangaji sakitu 1 juta moal belum dibayar saku dewek. Sabar, ayeuna mah keur eueuh receh, daguan sakedeung. Moalnya ieu, ngaluarkeun duit anu sakitu maneh sikene ieu, baleger keneh. Tukang bajigur kasima manehna teu bisa nemal. Kalah ngeleper siga nu lilinieun hatena hati ngadeng. Hatena para mitra haneueul ngadenge jawaban kitu, sedengkeun Karmo geus ngaleos ngahaja teu milu nyarita. Ridon deui dianyuk dewek. Samad nanya deui. Punten Den, mang teh modal alit. Oh, jadi moal mikeun mun nganyuk. Moal Den. Heug atuh, dikontanan ku dewek ya. Samad ngalengkah ngadeukeutan tukang bajigur, seak cebet nampiling kana pueuh ceuli. Kuak tukang bajigur ngoceak tulus ngudupung kana tanggungan bajigur. Cebet harita impah di tarangna, leng tukang bajigur katur lengan, tetempuan ranyai kararoneng. Lunas mang, cek Samad bari ngarawuh sepancau. Leos init bangun tenang tukang bajigur can pati eling. Pipikiran selang-seling asa inget asa henteu, tapi lila-lila mah sadar karasa tarangna nyeri jeung seueul. Red kaken caret kakatuhu Samad jeung Karmo geus eueuh. Masya Allah Gusti, nah nasib teh kieu-kieu teuing, teu geura areling manusia-manusia nu baraga jua jadi rereged dunya teh. Aing mah neangan duit 100 ge dibelaan hujanan tapi naha ari maranehna. Baciga nu garelo we lalampahan teh. Tukang bajigur ukur kutuk geneng sorangan teu bisa magar kumaha dikitu-kitu ku Samad. Tukang bajigur meresan gelas kalotor bari ngararasakeun ka nyeri. Mun teu lebar ku dagangan mah hayang buru-buru balik lantaran sieun ku Samad jeung Karmo bisi daratang deui. Harita tukang bajigur inget kasari nu tadina init ka kulon dituturkeun ku dua jalma. Tukang bajigur ngarasa melang mun teu ngingetkeun kana dagangan mah hayang nyusul bisi sari kumaha onam. Tapi geus kitu kuduna lar aya 2 jalma ngaliwat si horeng petugas keamanan nu keur patroli. Nu ngahaja ngontrol lingkunganana. Tukang bajigur atoheun tuluy nu duaan teh dipegat, reg areureun. Waktosna see para mitra, duh.